paribasa mohon siun cenanya. Ai kamari maneh keur hirup daek ngariung menta rokona aya geus maot cenah jadi siun gitu kumaha teh judulna cenanya. Kumaha teh judulna maneh mah keur ngeunah we cenanya. Ruh tasan ruh ning bangsa ning siraruh reungit nya. Terus naon deui? Tongok cacing. Terus naon deui? Lauk aya di daratan, aya di laut. Tan. Terus ruh-ruhna anu bangsani batu tatangkalan aya ruhan ngan teu aya rasa jeung akal sok tatangkalan diciwit teh mah ngagoak tapi hirup nya hirup wasilah ku cai huy mata dikir ibadah sholawat jeung ngaos Quran ngahirupkeun kana iman nu aya dina ruh cai hujan ngahirupkeun tatangkalan nu aya di darat tak dikir ibadah iman ka Allah telir ibarat cai hujan nalika dikir sholawat mas Quran ibadah ka Allah tasbih ka Allah dibaca ku urang mangka hirup keimanan anu aya dina hate ketika si hujan diturunkeun nu asalna gersang karoneng jadi hejo lemok nyararing deui naon eta teh putri malu jadi hariru dari kometeki mah geuningnya teu kudu make berak ge geus nyaring sorang babadotan hariru nepi ka naon palawija nepi ka aya nu ngahaja di tanang kapol nepi ka aya paneli jeung sejenis-jenisna nusur teu damelan Allah saking geus geus teu bisa ngitung urang kitu nyaho eta we anu seueur-seueurna angin Allah anu terang nah gitu ruh jauh-jauh hari tos diciptakeun ku Allah ngan jasad mah kumaha Allah ngarasakeun jeung nakdirkeun ena usia urang sabaraha beda benten-bentennya usia urang aya 20 40 30 20 berarti jasad urang diciptakeun ku Allah dina kandungan 8 bulan 4 bulanna ruh nu tos ribuan tahun mah diasupkeun kana jasad urang anu kakarak diciptakeun tahun ayeuna geus 20 tahun gumlar di alam dunia. Mungkin aya nu keur di kandungan. Nu di kandungan jalmi teh can dina nol sasato atoan. Ruh seueur nya. Mata kulir ruh min amri rabbi urusan banyaknya hanya Allah yang tahu. Tapi urusan ruh manusia benten deui biasa dibuka kutuan syaikhul qadir ajaib. Ketika ruh geus diasupkeun kana awak urang mangka jadi robah ngaranna nafsu. Nya janten nafsu. Taklina hate urang aya nafsu amar aya kudu dibersihan sabab nafsu amarah mah nyilakakeun ka diri urang. Dina nafsu amarah terkait nafsu syaitonnya kalakuan syaiton. Terus alit jalmi perilakuna syaiton teh dibersihan. Maka salah satu ngebersihan adalah iman. Sebab iman membawa aman tina keburukan nafsu aya di diri urang. Ya, salah satu adalah zikir kepada Allah Subhanahu nafsu syaitonnya. Ayo kalakuan setan kumaha? Setan mau ngersepkeun jalmi asup ka surga hayang ngaripuh cara manehanna. Ngaganggu kana kehidupan, ngaganggu kana ibadah, ngaganggu kana kegiatan-kegiatan nu sae. Hayang setan mah pasea. Hayangna setan mah diadu, hayangna setan mah pecah, hayangna setan mah ulah asup kana kanikmatan supaya sangsara. Inna syaitonnya itu kumul fakri setan terus ngawurukan kana hate pikiran urang supaya urang teh mung berkreatif, mung bercita-cita mulia yang ibadah ka Allah, hayang sangsara jeung fakir. Maneh teh kudu salat. Entong salat anjeun tong tolab capek. Dengan Allah mengerasakan orang kudu ibadah ka Allah maka didinya berzihad melawan hawa datek itu orang teh bakal maut itu maut kudu mau amal soleh maksakeun merangan hawa kawegah dina hate eta kawegah diangge alat setan terus setan teh ngait-ngait didinya kumaha carana emut ka Allah a'udzu billahi minasy syaithanir
Urang mal mampu lamun teu aya pertulungan perlindungan ti Allah, maka dengan iman hati ya Allah nyuhunkeun abdi pangraksa tina rempugan keur dirempug ieu keur dirempug dikurudingan ku sakadang setan lana abdi teu tiasa nyinglarkeun angin ku pitulung Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dah kitu Allah ge miwarangna ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ibadah tahun heula bade ngaos Quran tahun sabab dina ibadahna ulah sampai ka digoyang-goyang nya kunaon dilindungi ku nu maha kawasa. Billahi minasyaitonir. Aya di sifat hewaniah, sifat jadi dina perilaku orang aya sifat hewaniah eta sanes kedah dipikeun tapi distabilkan. Distabilkan ulah sampai perilakunya seperti si hewan. Hewan kumaha hardolin punya hewannya dahar modal bahasa kalau pesen mana teh ulah hayam seneng ngeunah dipuncit daging hardolin oge dahar modal ai maneh pan jelema cenah daging teu ngeunah dipuncit moal ngeunah mata kudu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sifat kumaha sifat sabunya tinggal lah sifat-sifat hewan kumaha urang gaduh ucing gaduh hayam kumahanya hayam parawan wah sing pacok ning jeung babaturan nantinya merebutkeun tungtungna eta teu didahar ieu macokan ba. Nah kitu kadang-kadang di diri urang oge perebut kekuasaan perebut keduduk serinya bersihkeun da anugerah ti Allah mampail Allah terus masihkeun ka urang lama nia lima taita malen tiasa ngahalangan lamun Allah terus masihkeun ka diri urang wala mutia lima mana lamun Allah teu masihkeun diberi ka kulon ka wetan ka kidul ka hanap 7 lapis bumi ka luhur 7 lapis gunung ai teu aya anugerah ti Allah mah kenging matak suhunkeun nu hakna urang insyaallah ya. Allah Maha Kaya Raya, Allah Maha Baik. Wala mutia lima manata wala rata lima qadaita wala yang fawjad minka jad. Nah, urang di dia tetep ngangge sifat syariatna. Kumaha sifat syariatna? Kasab mah kedah ada sebab dina balik kasab eta aya pahala anu luar biasa. Gitu. Aya sifat robaniyah, sifat katuhanan, sifat pangen. Nah di diri urang sok alim kaluhuran eta. Abdi sok alim kaluhuran ka budak mah. Aduh, maneh sok tahu bisa. Nah itu sifat Tuhan. Tuhan Allah alimun kaluhuran da Allah mah Maha mutakab. Maka berhak takabur mah adalah Allah Subhanahu. Manusia mah kedah rendah hati ke Allah, rendah diri ke Allah Subhanahu. Ya Allah, ya Kafi, wahai Engkau ya Allah yang mencukupi kebutuhan hidup abdi da kasaha atuh sadayana ge dicukupkeun ku Gusti ngan syariat meureun nu katingali ku urang carana Allah masihan malati pun lembut katingalinya. Syariat mah kasab ka itu ka dieu ngaler gitu. Itu rezekina cukup dicukupkeun komo bari beli da sanes namun tos kanikmati ku urang kecukupan nu dipasikeun ku urang ka diri ku Allah ka diri urang dina materi, dina kebutuhan hidup, dina masalah ilmu. Hanya saja kadang-kadang urang sok lupa nikmati Allah Subhanahu. Nah, mudah-mudahan kapain urang emutnya. Kita kalebetkeun jalmi-jalmi anu syukur sebab di antara makhluk Allah di alam dunia ieu paling saali teh qalilum matas kurun seueurna nu mengeluh nya padahal meunah. Saya mengeluh kurang mensyukuri nikmat seueur keluh kesah padahal syukuran pikir-pikir tepan cenah ada ningali nikmat batur meureunnya mengeluh teh meureun ningali nikmat batur padahal ningali nikmat nu aya di diri urang mah kadang leuwih gede tibatan nu aya di bat kan urang mah nya eta sok kabengbat ningali ka itu gitunya ningali kana nikmat bat ayo ngetang rezeki batur orang ngetang rezeki diri sorangan mau orang alhamdulillah ya Allah komo ningali anu sahanapeun urang ya Allah ya Rabbi aya mengka daerah perkotaan ka itunya ari wongi teh geuning eta dina gorobak dina kolong jamaah mesti teh ieu bantal nu abdi 5 tahun can genti tapi teu caregana gorobak jadi teu dia ngeunakeun ngeunakeun gorobak di kolong jembatan jalan layang di daerah Jakarta.
Jakarta Gusti nu agung teh leungit nu beuri teh pan barararap Jakarta mah nya rek sarua jeung ucing da abdi geus leuwas sugan teh ucing torolong teh insyaallah umur leungitna situ barararap subhanallah nya urang mah bari bantal 5 tahun can ganti ge terus alhamdulillah komo itu mah ya Allah ya Rabbi nah gitu karena bersyukur ningali urang teh ka karakriut saeutik ulin ka daerah anu rumah sakit, itu mah terus parah penyakit nantinya. Alhamdulillah untung si pasien riut itu cara gitu. Kayaknya menekan-nekan supaya orang tiasa bersyukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah gitu. Terus Allah nyiptakeun ruh. Saat tos nyiptakeun ruh, hiji saat tos nyiptakeun kolam, Allah nyiptakeun dunia sareng eusina dina kalimah antara kaf jeung innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun teh alam dunia jeung eusina teh teh payakuna Allah sabab urang di alam lauh mahfuz tos dikunkeun ku Allah cek Allah teh nalika Allah menghendaki aya makhluk jeung eusina aya kariweuhan aya bencana aya ketenangan aya kebahagiaan baik individual maupun universal maka etanya cukup bagi Allah mah kun aya teu aya ya fayakun maka aya lamun teu aya jadi lamun teu jadi itu iradahna Allah Subhanahu nah disebut di situ qada jeung qadar lamun geus murag ka alam dunia jadi takdir lamun teu acan murag mah dina catatanana aya keneh tahun hareup umpamana eta mah qada didinya tiasa ditepis ku doa la yuraddul qada illa bid lamun Allah rek nakdirkeun minggu hareup urang bakal cilaka urang ngadoa ti ayeuna ya Allah berikanlah kasalamat mangka tiasa doa eta menghapus qada dirobih ku Allah janten salam sabab eta sifat jaiz di al yamhullahumma yasa wa yusbitu ma yulbi urang mah cenah da geus kieu hirup teh mah aya kamajuan salah eta teh salah geus kieu we cenah nasib mah aya kamajuan ente mah hayang robah artinya berubahlah pendekatan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala da geus cenah ngadoa tapi teu hasil we ulah putus asa teruskeun buat ting isuk buat ting pageto nya kitu urang mah cenah moal cager-cager cenah geuring teh kieu cenahnya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiji waktos kan ka sahabat itu pemikiran urang jeung zon-zon urang klaim-klaim diri urang model kitu teh hati-hati kadang bisa janten takdir ka Allah bisa janten takdir urang itu Kanjeng Rasul dong ka sahabat itu udah ngarepot surga yang Rasul mudah-mudahannya anjeun da mangsok doa ka Allah sebab salah sahiji doa anu dijabah teh doa anu keur geuring sabab orang tersakit mah itu paling dekat ka Allah Subhanahu Nabi Musa alaihi salam naros ka Allah Gusti saha jalmi anu di alam dunia anu paling caket jeung Gusti tuh tinggal cenah teu dalamang sabab teu dalamang mah tos teu daya teu upaya hatena angin gumantung ka saha anu iman pasti ka Allah kering nyari lahan nyari teh ngaharunt ya Allah tulus eta paling tulus paling ikhlasna anu ngajerit ka Allah nu keur geuringnya paling benten sareng anu keur sehat ya Allah tambihan deui nikmat aya rayuan saleh didinya aya rayu tapi nu paling tulus mah ya Allah tulusnya paling tulus paling tulus dawuh Kanjeng Rasul teh anjeun sok ngadoa ka Allah takdina keur teu damang teh ngadoa ya aduanya hoyong damang aduh sagala rupa we kesempatan besar eta jadi pas damang teh ke dijabah doa alhamdulillah geuring teh jadi nikmat teh doa surga kebaikan dunia kebaikan akhirat ya Allah lamun abdi maut ulah meungi siksa kubur ulah ya Allah ulah ini ya ulah hayang aya nikmat kubur lamun abdi engkeun dihisab ulah abdi mah ka surga tanpa hisab bus tanpa hisab abdi mah ya Allah hayang asup ka surga tanpa hisab di surga lagi hayang paling VIP hayang paling VIP pemberian di dunia teh menang VIP Gusti atuh di akhirat abdi teh VIP kan bahagi komo di ditu mah abadinya langgeng kanikmatanana kitu
mikir ngadua balik ka kebaikan ka murang kali balik kebaikan ka diri ulang kebaikan kana ekonomi Gusti atuh mugi Gusti anugerahkeun rezeki teh tambihan saeulah kasayan entos dituntun ku Rasulullah sallallahu alaihi eta sahabat teh Rasul ya pahe sahabat suka doa ka engal nyuhunkeun damang cenah abdi mah ya Rasul ciga teh moal damang ieu mah panyawa teh bakal dikamaha cik Rasul kayak gitu cenah sok nyuhunkeun ka Allah sotoy eta sahabat nya sok tau ngeulaan ada Rasul mah langkung tikasap mujizat langkung terang karena nasib jangan moal nyuhunkeun ka Gusti 3 kali ti orang nyuhunkeun abdi mah jigana teh ieu mah kabawa maot nya da 3 kali diwartosan ku Kangjeng Rasul teh ngawarwae efek teh nya sanang teh damang di kapu pupus dong ka urang kalina ya Rasul doakeun cenah kamari ge di orang ngaduangan alimeun anjeun nah kitu Dawu Kangjeng Rasul umat kami sadayana bakal bersurga iwal tinu alimeun umat kami bakal bahagia iwal tinu alim mata di alam dunia orang nyuhunkeun bahagia urang ulah alim bahagia pinta ka Allah kebahagiaan nah ya mudah-mudahan orang dibahagiakeun ku Allah amin aya masa alit-salitkeun baelah eta mah serah dina naon teh menuju tuang sok menak naon teh serah atau naon lamun urang keur bahagia meunang pikakeulun salitnya ibarat keur mam teh mah mam sanguheug aya naon aya serah aya ya ulah dipahekeun piringna utahkeun anu aya ieu mah tuluikeun hirup mah itulah dibikin pusing gitu teh kenging dibikin pusing nikmati jalani kehidupan sateras saterasna begitu proses ngadamelna Allah ka alam dunia jeung urang berarti urang mah diciptakeun ruh sebelumna tapi diciptakeun wujud urang di alam dunia mah ayeuna usia sabaraha ayeuna anu nembe 2 tahun anu aya dina kandungan kene anu ayeuna tos usia 40 30 20 sampai ka wih deui siruh teh ka Allah subhanahu maot ngaranna jasad wih ka mana ka alam tanah tinya terus pagawean urang di alam dunia wih ka saha ka diri pain wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah mudah-mudahan ieu yakmal ayeuna talab ilmu zikir tadi shalawat tadi oge pada melan urang anu di luar kegiatan ieu tetepan urang sedekah urang silaturahmi urang nu niatkeun ibadah ka Allah teh sing kapenah kaberkahanna oge sing janten may ya'mal mithqala dzarratin sagede sikil rezeki wijen tetap ditimbang ku Allah subhanahu wa ta'ala urang sing seueur timbangan amal saya amin ya Allah ya rabbal alamin wih kana anu ngadamel urang uningakeun sifat-sifatna di antawisna sifat Allah teh mukhalafatu lil hawadisi naon hartosna mukhalafatu Allah teh nyulayaan atanapi henteu nyamian ka makhlukna damelanan. Nah, tadi processing berarti alam dunia ieu mah anyar. Ayatna diayakeun ku Allah dina kalimah kun. Urang ayatna beh ditu beh dieu, beh di tidak punya kekuasaan sepenuhna urang mah. Gaduh kekuatan ge dibatasi ku Allah Subhanahu baik itu kekuatan internal, kekuatan eksternal sebab urang di bawah qaharullah qabidullah genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Matahari pun dibatasi, air dibatasi tapi batasna urusan ciptaan Allah sabaraha juta kubik pancaya ogenya ada mumasalatihi Allah teh henteu nyamian sareng makhluk. Jadi lamun nyebatkeun Allah maha besar ulah disamikeun besarna Allah sareng makhlukna ningali gunung bahasa gede gunungnya cenah ulah gitu sabab Allah muhala kumaha muhalafahna laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul teu aya nu nyamian sama sakali da moal aya nu sanggup nyamian walam yakul lahu kufuwan tidak tahu hanya Allah yang tahu cukup sakitunya ulah di jero-jero ari barang anu anyar da melanana ngajirim
jalmi ngajirim, jurig ngajirim, gunung ngajirim, langit ngajirim, bintang ngajirim, panon poe ngajirim, cai ngajirim, angin ngajirim teh. Nya, ngajirim ai agung mah eta bingung terus anginan teh. Ya, angin puting belum nyata bahaya nu aya puting-putingan gitu mah nya. Nu aya puting-putingan mah bahaya, angin puting beliung bahaya gitu nya. Bahaya. Atong jero. Ulah jenuh nya, ulah jenuh. Begitu ngajirim tah Allah mah henteu ngajirim. Da sabab ari jirim mah kakeunaan ku jangkung penek, badak, jeung leutik, jeung luhur hana. Sementara arah dan bentuk itu tidak ada di Allah Subhanahu. Jangan ditanyakan bentuknya dan arahnya. Moal aya da moal apa? Ieu saking sempurnana sifat Allah Subhanahu. Tong ditanya kumaha deh kitu we geus beres. Da bahaya mah nepi urang nepinya. Terus aradiyah teh adalah molekul secara molekul teh secara gunduk-gundukan atau secara jujuzan. Molekul ngayanya model ieu tah begedoh ieu molekul teh nya molekul. Tetapi naon cek paribasna mah serpihan-serpihan kecil, serpihan-serpihan besar atau napi aya dina pelajaran fisika atau kimia atau molekul gitu teh kimianya atau model gitulah istilah-istilahna. Itu di Allah teh sapertos gitu. Katakan Allah bukan seperti orang la ilaha illallah pasker pereum gitu urang teh aya cahaya dina pamenteu urang eta lain Allah kade bahayanya. Eta lain Allah. Berarti Allah teh meteor atau bisa melenyeng cahaya gitu lain eta mah ruhani urang ngahayal ka mana-mana. Khoyali na jiwa. Tak di dia upamanya di bimbingan mah insyaallah moal khoyal kadina la ilaha illallah teh cukup dina teh daya di anu wajib diibadahan keren sebenarnya angin Allah ieu urang keur nyakatkeun diri ka Allah ngan dikir namanya dikir lidah, dikir hati dengan iman, dengan yakin, dengan benar, dengan percaya, dikir lidah dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Aya dikir ruh. Nah, dikir ruh mah ngayangkeun nikmat. Tak raos terus dikir maca subhanallah terus maca shalawatna oge nikmat. Daru urangna ngiring eling ka Allah Subhanahu. Nah, disebut insan teh ruh urang ari fisik mah ieu wadah. Nah, ya wadahna. Ya innal insana lafi khusrin nya aya dina Al-Qur'an insan ieu dina urang sok poho ka Allah teh wa muhalafatu jeung Allah nyulayaan tina makhluk-makhlukna wal kulliyah wal juz'iyah aradiyah sesuatu yang baru. Allah teu bau teu seungit, Allah teu jangkung teu penek, Allah teu leutik teu gede, Allah teu pancaura teu molekul-molekulan teu secara seluruh baik secara prinsip. Dan muhalafah teu nyamian naon aya di alam dunia jeung eusina ieu lain Allah. Da teu nyaruaan ka Allah. Itu artina muhalafah lil awadis. Papangi jeung jelema nu gagahna Allah dititipkeun ka eta jelema. Papangi jeung jelema nu beunghar da lain pangeran maneh mah dibere ku Allah Subhanahu. Papangi jeung ustad kiai anu elmuna luhur di ilmu maneh ku Allah Subhanahu. Dan aya nu ngarasa dirina pamer ti Allah, aya nu teu ngarasa dirina meunang pamer ti Allah. Nah ieu nu sok poho ka Allah teh ngarasa nu urang nu akhirna urang gitu nya. Padahal urang teh adalah damelan Allah. Nah, disebut leungit sifat uzubna dina hati. Ini anugerah dari Allah. Apa yang harus disombongkan pan gitu bijil bahasanya dina hati. Atuh naon dan kieu bakal ditinggalkeun malah justru teu produktif maripu. Teu produktif mah teu yuntafa'u bihi, teu bermanfaat, tiasa mendapatkan nilai ilmu dipasikeun di ayeuna tapi teu kapena kebahagiaana di akhirat kala itu disebutkeun ida mata Ibnu Adam teh di mana-mana jalan mitos pupus in kota lepas teu tiasa beramal deui tapi aya income positif teh nya pasif apa masif jadi teu gawe tapi ngasilkeun gitu naon sebetulna teh pasifnya income pasif teu gawe tapi ngalir gitu. Da gawe na atos tah ieu salah satu sedekah nu dijariahkeun, kedua ilmu nu dimanfaatkeun. Mudah-mudahan
urang ditanamkeun ieu ilmu mukhalafah lil hawadis teh ka saha, ka anak urang, ka diri urang, terus urang manfaat dina hate ketika urang nyebatkeun Allah terus teu ngalayang kamari Allah mah teu sami jeung makhluk. Nah, kita ketika orang Allahu Akbar hati itu tegas ngalayang ka mana teu dibawa ku setan, teu dibawa ku jin, Allah sarua jeung itu teu Allah mukhalafah lil hawadis. Ketika Allah maha gagah, maha sempurna gagahna, Al-Qayyum maha kuat, sempurna kuatna, Al-Hayyu maha menghidupi dan memberi kehidupan, sempurna hidup dan menghidupina, Al-Qayyum maha berdiri sendiri teu ngabutuhkeun nu sajen. Allah mah aya tapi urang ayana diayakeun ku Allah butuh ka kehidupan urang butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu panasnya wajah tu waji kita kan ieu mah dina netepan we ngaishad nyaksikeun keagungan Allah melalui salat. Panggeunah meureun salat nantinya alhamdulillah salatna model kitu geus nikmat. Gusti abdi mah diri abdi, hati abdi, pikiran abdi ka Gusti anu masihan ka abdi, hirup abdi, bojo abdi, keluarga abdi, usaha abdi masihan ti Gusti. Abdi bisa ngarenghap, abdi bisa tuang, bisa seserian, bisa seueur kenalan, bisa seueur sahabat, dapat kasih sayang ti makhluk-makhluk Gusti nu nyaheun ka abdi, abdi panjang umur ti Gusti. Ya Allah kan. Artinya antepan gitu teh. Diresapi eta salatna teh diberi ku ngeunai dahar gini nya ari tuang jadi diresapi itu. Habis sok ngobrol sareng tukang ngurak, mah nikmat nang ngurak lebah mana? Tah cenah di kitu-kitu teh diresapi we. Aya orang gigireun cuek we. Aya orang gigireun cuek. Kitu deui anu sok pus-pus tagogan. Yakin mang bakal menang sugan sebenarnya teh ilmu sugan ilmu ya yakin. Ai kamari mah mucok mah siga badag cenah sugan ieu ge cenah bibit bangunna teh bejana ku urang gitu teu beunang sugan ku urang milik urang kan gitu. Bari perkara anu gaib dijaracai urang can yakin meunangna can yakin aya ima Allah yang maha anu pencipta gaib sudah jelas jaminanna kenapa hati urang tidak yakin. Nah itu aya nu ngahanan mudah-mudahan leungit wajah tu wajhil ladzi wa yakin teh bener kana ayana, bener kana sanggupna, bener kana mampuna, manehna geus bener yakin teh bener kana bakal meunangna, geus 3 jam teu meunang-meunang, pas ka 4 jam manehna geus nagaw kitu meunang rek teu bunga kumaha teu mana ge 4 jam nya bayangkeun. Ya bayangkeun surang lila ada guan ditarima ku ka bogoh teh ieu mah baheula kitu. Adik-adik diberi jawaban sanggup kawin yang abdi bunga itu ya Allah ya bisa sujud syukur kocak sorangan di kamar teh ya cek baru dak teh mah yes menang cenanya ibaratnya itu kebahagiaan hal gitu. Jadi aya lonjakan jiwa anu nikmat kana eta jiwa kana qalbu bahagia nu meresapi. Wajhantu wajhi lilladzi fataras samawati ka Allah ya Allah salira nu ngadamel bumi langit teu berarti nu geuning teu murag-murag di langit teu make tiang panon poe burung teu make setrum berapona sabaraha megawatt megabit teh geus teh majuna teu make lokomotif da kareta mah katingali make lokomotif mobil katingali make mesin jelema katingali make sukuna jeung kerteg hatena hayang kakulon cek hatena teh maju mata hate di jelema teh adalah ibarat raja. Nah kumaha cek hate cenanya kumaha cek hate ngan hate urang lamun teh eling ka Allah mungkin dibawa kumaha cek hawa nafsu tapi lamun dibawa eling ka Allah diasian ku ilmu kumaha cek tuntunan ti Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah melalui guru-guru insyaallah itu jalan sababun najat jalan kebahagiaan dunia akhirat diarahkeun dina takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu maksudna hakikat teh kadinya pan kitu geuning syariat tarekat hakikat kitu supplieur nya hakikatna ka mana cenah hakikat teh mah nepi urang teh hirup teh boga harta sedekahkeun karena Allah gitu boga umur pakai ibadah sujud karena Allah ibadah salat oge ieu sing karena Allah abdi teh Gusti dieu mau ku Gusti enak atuh urang boga ilmu boga ruh ayeuna dibere ku Allah yang hareup ka Allah elegegan ka Allah isin teh contoh urang di pasihan rokok atau di pasihan mobil ku saha ku dulur
kari-kari geus mobil gitu lelege kan urang teh hareupeun dulur cek dulur urang teh mana dibere mobil ti dewek cenanya urang badelege ka Allah bade sombong ka Allah cek Allah teh mana ruh jeung jasadna ge ti Kang mata rendah didinya ka Allah wajah tu wajib jeung ngamuji ka Allah mah jangan ngalem ka Allah mah jangan iman urang percaya ngalem ka Allah ngagungkeun ka Allah gitu cek Allah teh mengharap ridho na Allah senang wajah tu wajhil ladzi fataras samawati wal arda hanifan muslimah teraskeun ka itu bismillah tah eta kakarak salat nya insyaallah mudah-mudahan salat tetepi tembus tanha anil fahsya hingga beres salat teh urang Islamna naon bener gitu nya Islamna ben perilaku urang keburukan-keburukan urang berubah sehingga Allah ge ngarubah karena nasib urang karena kehidupan lahirna dibereskeun ku Allah cek Allah teh ridho malaikat abdi ka jalmi anu bin anu eta teh keur bingung leungitkeun kasusahna ka kamari ku kami diteuneun angkatkeun darajatna mulyakeun hirupna sesuai janji Allah yarfa'illahil ladzina amanu wa utul ilmi darajat Allah sok ngangkatkeun kamuliaan ka jalma nu iman di mata Allah aya di alam dunia nu teu iman mulia di mata manusia tapi hina di mata Allah ya, mungkin orang ningali sanu terkayanya di alam dunia ieu secara materi mah kaya tapi secara urusan iman ka Allah mah da geuning ternyata model gitu diangkatkeun darajatna di atas malaikat angkatkeun darajatna di babada jelema angkatkeun darajatna leungitkeun kasusahna bereskeun urusanna catet he kolam kami rek ngamuliakeun eta jalmi kami rek ngabereskeun rek nambahan milik rezekina eta nu lahirna usahana jugjug jadi rame kieu cenah itu duit teh jadi loba ge padahal salat urang yang hareupeuna sungguh-sungguh ka Allah itu buruhan berkah salat di alam dunia da can ke di akhirat mungkin di akhirat mah mulia di dunia diberi nikmat tapi teu diberi iman ku Allah mungkin di akhirat mah tibalik entah ada Sayyidina Ali pang nikmat-nikmatna kanikmatan nu dipasikeun ku Allah ka alam di alam dunia teh nikmatul iman wal Islam tamam nikmat sempurnaan nikmat mah ada dalam iman dan Islam artinya lamun ditolak ukur kadinya lamun disurahkeun dijelaskeun berarti jelema gagah gini kaya raya tapi teu acan iman Islam teu sempurna kanikmatan nah sabalikna nah biasa-biasa tapi punya iman Islam itu sudah sempurna mau bari mudah-mudahan orang banyak dunia cukup amin dalam bagian itu cukup masang sarang cukup ini abdi mah da Gusti cenah cukupna 2M saminggu kan bae cukup gitu cukupnya 2M sami cukup gitu oge lah kan bae cukupna gede cukupi ku Allah nya kalau bagian itu cukup mah kurang maksudnya lo bagian itu cukup mah patokan orang mah cukup nah itu cukup dicekapkeun ku Allah dicekapkeun ku Allah dijembarkeun ku Allah kalian cekap bari halatul berkah mudah-mudahan ditamihan kesempurnaana dina kalian iman Islam asup kana doa Rasulullah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah di dunianya enak di duniana enak mudah-mudahan Allah Maha mendengar as-sami'ul basir Allah nyatetkeun detik ieu keneh tah kitu sifat muhalafah lil hawadis teh nyulayaan Allah jeung makhlukna hartina sakabeh nu salianti Allah teu nyamian ka Allah sumawana Allah nyamian ka sakabeh ciptaanan baik dina segi apapun baik dina segi rahmanna kasih sayangna Allah baik dina segi rahimna kasih sayangna Allah terus baik dina Malikul ngarajaan Allah malah justru raja dunia mah